Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أمرنا بصلة الأرحام أشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الأنام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الكرام أما بعد أيها الحاضرون اتقوا الله وقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله العظيم حضرات المكرمين para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat terkemuka, sesepuh, bini sepuh, anu disepukeun, anu sami-sami rawuh, anu kesing kuring dipihormat, sadayana aparatur pemerintahan, tikawit Bapak RT, ayah Pak RT, Pak RW, Pak Punu, Pak Kuwu, dugi ka Pak Sekmat, Pak Kapolsek dan Ramil, alhamdulillah hadir kasepuhan, guru-guru simkuring, alhamdulillah ibu-ibu di mana-mana, ibu-ibu pasti anu mendominasi memenuhi tempat pengawasan, alhamdulillah ibu-ibu muslimat patawiyat sareng sadayana organisasi kewanitaan anu kusimkuring dipihormat, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina saat anu ayeuna urang tiasa hadir sayaktosna panitia nyuhunkeun waktos ka simkuring teh hoyong enjing-enjing dinten Sabtu tadi kedahna mamung simkuring kaleresan nuju seueur proyek enjing-enjing tadi anu walimatus safar ayeuna halal bil halal engke wengi anu walimatun nikah kostilu ibu jantannya yogikan materi teh Kang Haji pun lancar dimageng tadi mah abdi teh tos nyiapkan eda wali matu sapar etawe nu dibahas teh panggilan haji telah tiba lagi menunaikan ibadah panggilan baitullah tanah suci Makkah ya Makkatul lah arapal ibu-ibu udah katingali atau artis orkes cabok gitu nya ayeuna kedah dialihkeun ku abdi gelombangna kana halal bil halal asmana pribadi sarang keluargi ngahaturkeun selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khairin ma siap bu maaf lahir dan batin kirang kompak maaf lahir dan batin ah cekap tos katingali gungjang tadi atas ayo gitu sekali deh ibu sing kompak maaf
lahir dan batin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siap Ibu, alhamdulillah, siap. Aoskeun sing kompak sadayana aoskeun alhamdulillah na nyabunya, siap Bu. Baju baru alhamdulillah. Peci baru alhamdulillah. Sarung baru alhamdulillah. Kerudung baru alhamdulillah. Lah alhamdulillah geuning baru sadayana nya Bu. Aya nu baru dicuci, baru disetrika, baru dipake. Teu sawios-wios. Laisal aid liman labisal jadid, walakinnal aid liman ta'atuh tadi. Ta eta bi abdi mah sanes barudak teh liman zaujatuh. Zin cenah Bu. Ieu pasal timakeun. Liman ta'atuh ya Zin. Mudah-mudahan urang sing tambih-tambih kataatan ka Gusti Allah sabada urang ngarengsekeun saum Ramadan. Moal seueur bilih ka bujeng asar. Ibu, bapak, palawargi sadayana nitenan dina halal bil halal keluarga besar Desa Jaya Putra Kecamatan Sariwangi Kabupaten menyelenggarakan halal bil halal dina ieu majlis. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa ngalungsurkeun hikmah sinareng barokah ka urang sadayana. Naon atuh nu bade dibahas teh moal seueur teuing. 5L plus 1. 5L plus 1 hikmah tina halal bil halal silaturahmi teh 5L plus 1. L nu kahiji jantenkeun momentum kanggo lebaran. Naon cenah Bu? Lebaran. Nu kaduana lubaran. Naon cenah? Lubaran. Nu katiluna lebaran, Bu. Nu kaopatna leberan. Leberan. Nu kalimana laburan. Laburan. Plus satu liburan. Tah eta. Tos sakitu bisi ditaros kunu teu hadir. Naon senajang ade yuyung adugi kana teh. Ah biasa we nya kitu. Ayeuna mandugikeun 5L plus 1 hiji lebaran, 2 lubaran, 3 lebaran, 4 leberan, 5 laburan plus 1 liburan. Tanda pos, tanda petik eta mah positif liburanana nya. Nu kahiji lebaran, tos janten bahasa nasional. Hari lebaran, di mana-mana lebaran. Padahal nu boga lakon teh urang Sunda, lebaran teh dicokot tina kecap Sunda nu asal kata lebar. Ditambahan tuntunaan jadi lebar. Jadi naon intina sing lebar. Abdi naros ari lebar kana barang anu sae atawa napi kana barang anu awon? Sae. Ujang ulah di kotoran eta baju anyar kene, baju leparan alus kene ulah di kotoran leparan. Nyai anak king eta nyoo letak di taplok-taplok kana motor, motor teh anyar kene meunang nganyuk acan lunas leparan. Eta beas ulah di awur-awur kadaharan ulah di alung-alung alus kene leparan. Sing lebar salami sasasi Ramadan urang ngalang ngalaksanakeun saum saupami sesuai sareng ketentuan Allah saur Kanjeng Nabi man sama Ramadan imanan wahti saban gufirallahu ma taqaddama min dzambi bakal diampuni dosa nanu parantos kalangkung. Janten urang tetos bersih ya teh lebar saupami di kotoran deui.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Bagja temenan jamin tos berupaya ngabersihkeun dirina ngalangkungan sauna, ngalangkungan salatna, ngalangkungan zakatna, ngalangkungan sedekahna, ngalangkungan tadarus Al-Qur'anna. Tuluy dikotoran deui ku mang pirang-pirang dosa. Kayaumin waladathu ummuhu, bagaikan anak yang baru lahir dari rahim seorang ibu. Laras bapak ibu sadayana salami sasasi Ramadan sahur Kanjeng Nabi nungaran setan dibelenggu, dirante, dibarogod, kecuali setan nu dijieun ti jalma jeung setan nu aya dina diri pribadi nu mangrupikeun hawa nafsuna. Setan tina jin mah sahur Kanjeng Nabi idza jaa Ramadanu futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa stupidati syayatinu. Persis tanggal hiji Syawal, di saat umat Islam kembali kepada kesucian dan berharap untuk mendapatkan kemenangan minal aidina wal faizin, setan protes kasih iblis. Setan unyukan jeung si setan, wahai raja kami iblis alaihim laknatullah, kiwari umat Nabi Muhammad tos ngalaksanakeun saum Ramadan kalawan disarengan iman ikhlas karena Allah, yakin bakal diampuni ku Allah. Lamun umat Kanjeng Nabi saum Ramadan tuluy ditampi amalna, tuluy dilebetkeun kana sawarga, deuk saha anu maturan kami engke dina neraka. Nangtung tasi iblis teh. Sanes abi ieu. Langsung instruksi ka para setan, wahai setan, sanes ibu deui sanes ieu mah. Canggeul abi teh. Di ayeuna tanggal hiji Syawal, lakukan berbagai macam strategi, siasat, jurus apapun supaya umat Muhammad anu geus dihampura dosana ku Allah sina kembali deui karena kakotoranana, sina kembali deui berdosa. Karaos teu ku bapak ibu sadayana? Karaos teh setan ngagoda deui dina bulan Syawal. Ku abdi mah karaos, Ibu. Da keur puasa mah abdi teh tadarus teh rajin. Barudak santri di abdi dugi ka 5 kali khotaman 20 poe teh, Bu. Nah, beres teh tanggal salikur baralik ka imana eureun tadarusna. Datang bulan Syawal hoream deui tadarusna, datang deui hoream teh leres. Salami Ramadan mah teu eureun, witir teh minimal 3 rakaat sabab dihijikeun rejeng tarawih. Ayeuna mah deuh maksakeun 3 rakaat oge. Lagi datang deui aya hiliwir-hiliwir anu ngaganggu kana diri pribadi urang, hoream teh, males teh. Dina saat Ramadan mah alhamdulillah maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah, datang Syawal geus mimiti deui masjid ngagedean. Di masjid teh parinuh ku karpet. Lain kuno berjamaah, mulai setan berjibaku ngaganggu deui supaya umat Muhammad sareng sena saum Ramadan kembali deui kana kotoran, kembali deui kana dosa perdosana. Nauzubillahi min dzalik. Maka urang sadayana sasi Syawal, Syawal teh hartosna ningkat. Dina bulan Syawal teh adalah bulan peningkatan. Sumpingna bulan Syawal teh kedah semangat. Judul pangaosan ayeuna semangat. Naon ibu-ibu? Semangat. Tah eta.
Uih, kabumi teh semangat deui. Bapak-bapak semangat, ibu-ibu semangat, para karyawan semangat, Pak Sekmat semangat, Pak Kowo semangat ngeuyeup masyarakatna, para kiai semangat ngajar para santrina, para ustadz, para guru semangat ngajar peserta didiknya. Ibu-ibu di bumi semangat ningali wadah tumaheun jeung Pak Ade Yuyuk kudu semangat. Asyam semangat. Ningali sapu nganggo payan enggal semangat. Ningali lap ngepel enggal ngepel. Ningali seseuheun Namrud 2 baskom. Ah semangat, semangat. Insyaallah Syawal momentum semangat. Sabab Syawal sendiri adalah al-irtifa, al-irtiqa, naik kedah aya peningkatanna. Dua semangat nuku urang sadayana kedah dipertahankeun. Hiji semangat berbuat baik terhadap Allah ngalangkungan habluminallah. Nu kadua semangat berbuat kebaikan sarang papada manusia ngalangkungan habluminannas. Dua semangat eta nu bakal menghantarkan urang salamet dunia salamet akhirat. Kasal usaha, kasal Gusti Allah. Duribat alaihimud dillatu aynama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Bakal ditimpakeun kahinaan ka jalma-jalma di mana bae ayana kecuali eta jalma tiasa hubungan sae sareng Gusti Allah, tiasa hubungan sae sareng papada manusia. Program desa nutas disaurkeun ku Pak Kuwu tadi semata-mata adalah untuk memenuhi program supaya hubungan saya ke Allah semakin meningkat, hubungan sarang papada manusia semakin meningkat. Pak Ketua UPZ Kecamatan Nabeki ngadugikeun zakat teh tos jelas digandengkeun sarang kata as-shalah. Aqimus shalah wa atuz zakah, berarti ngandung filosofi anu sangat mendalam. Dina zakat teh aya hubungan sareng Allah sabab diparintah ku Allah, aya hubungan untuk kesejahteraan manusia. Duh bari melongka abdi ibu manusia. Mudah-mudahan alhamdulillah apresiasi yang setinggi-tingginya untuk Desa Jaya Putra khususnya di bidang UPZ. Number one, number hiji, number wahid. Mudah-mudahan sing tiasa dipertahankan, oke tiasa ditingkatkan. Sing lebar, kasayaan dina sasi Ramadan sareng sasi satu acana kurang sadayana tiasa dipertahankan, oke ditingkatkan dina bulan Syawal sareng saterasna hiji. Nuka dua el nuka dua naon tadi teh ibu el nuka dua teh? Lubaran. Kan momentum halal bil halal iteh momentum kango lubaran, sili lubarkeun, sili maafkeun, sili hapunten. Kasaur Allah dina surah Al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fa shalla. Bagja kang jalma anu tos berupaya ngabersihkeun dirina ku ngalangkungan ibadah wa dzakara asma rabbih. Nyeurkeun takbir dina waktos wengian takbir, wengian Idul Fitri, bapak-bapak di masjid ngaguruh tibada maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Ibu-ibu takbir di bumi henteu? Takbir. Takbir. Bari naon ibu takbir di bumi? Bari masak, masak opor. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya nu karek ngagoreng ranginang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya anu ngalicin wae.
nyetrika sabab acuk an masih kene dina plastik dibukaan plastikna aya capna kene pedah mah tong dilaan cap teh eta teh nya tanda anyar kene dilaanan capna sabab kali itu disetrika. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar aya nu gawe na we ti magrib geus nyoh HP sabab tiba da magrib geus mimiti surser mohon maaf lahir dan batin mohon maaf lahir dan batin lagu takbir hayo nyeuna nu kitu aduh urang geus sibuk sami-sami sami-sami keluarga kami pun sami-sami mohon maaf eureun nyoa HP bari sami-sami padahal saur Kangjeng Nabi aya lima wengi anu moal ditolak du anak ku Allah. Khamsatu layalin la turaddu fihinna ad-da'awat. Lima wengi anu moal ditolak du anak ku Allah tegasna diijabah. Hiji Lailatul Jum'ati wengian Jumaah. Dua awwalu yaumin min Rajab wengian kahiji di bulan Rajab. Tilu ya Lailatul Nisfi Sya'ban wengian nisfu Sya'ban. Nu kaopatna Lailatul Idul Fitri wengian Idul Fitri alias wengi takbiran. I alhamdulillah pamuda mah marawa bedug hayeuh we ngabedug duduk takbir mah teu hayeuh we keuling ka ditu ka dieu padahal eta teh bedug mah hanya sekedar selingan di saat tos nunutan takol bedug geur takbir deui alhamdulillah di Jaya Putra mah sauna masjid-masjid salami takbiran teh pinuh bergema nu takbiran pas di keliling ku pasekna ternyata kaset muter di masjid. Teu usum kaset ayeuna mah usumna bluetooth di bluetoothkeun hayeuh we. Nah, ieu mah nu takbir teh Ustaz Uje almarhum. Uje. Padahal takbir teh Masya Allah ngagungkeun asmana Allah supaya diri pribadi urang ulah takabur ulah adigung seueur kiwari jalma anu sombong ku elmuna sombong ku harta bendana sombong ku kakayaanana sombong ku pangkat jeung jabatanana sombong ku kagelisan kakasepanana teu saeutik keur mah miskin sombong. Jalma miskin sombong teh jalma miskin keurmah miskin keurmah bodoh tara daek ngaji tara daek salat tara daek silaturahmi hirup deui taeta teh jalma miskin sombong. Jadi kasombongan mah bakal kena ke siapapun boge lain wungkul ka jalma anu beunghar. Maka insyaallah dengan adanya UPZ tadi berbagi mudah-mudahan kumalangkungan UVJ tadi tos juara teh sing tambi-tambi sejahtera. Hari ini kita menerima, esok lusa kita bisa memberi. Sebab tangan yang kanan, tangan di atas, tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Nyanak nih. Bisa suruh ibu teh cenah tangan di atas lebih baik kumaha tuh dari menampi kena mau tampi nawe tiluhur tongkir tatongkir beratu keabikan tak kita cenah berarti tangan yang di atas yang memberi lebih baik daripada yang menerima. Insya Allah mudah-mudahan sadayana sejahtera lahir batin. Sili lubar tenuk katilu lebaran perluas wargi-wargi urang teh seueur Bapak Ibu sadayana. Ayeuna mah alhamdulillah berkembang di mana-mana aya kelompok nu namina bani. Leres? Tiliren ti kaping 2 keneh. Yeuh Bani Maryam sing kuring wae, Bani Haji Jarkasih di Sukadana, Bani Haji Maryam di Citatah, Bani Haji Hadori nepi ka Bani Israel ka ditu. Di kelompok laluasa kedah diperlebar bahkan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan ayat tilu hal anu sangat istimewa naon sur Kangjeng Nabi silman qata'aka wa'ti man haramaka wa'fu amman zalamaka upami urang silaturahmi ka jalma nu sok silaturahmi ka urang biasa urang masihan ka jalma nu sok ka urang masihan biasa
ngahapunten ka jalma nu menteng ngahapunten ka urang biasa tapi sukang jeung abdi aya nu luar biasa. Hiji, silman koto aka silaturahmi anjeun ka jalma nu tara silaturahmi nu mutuskeun silaturahmi ka urang. Pah, naon mama? Urang ka ditu dulur urang nu jauh teh ya, can diteang, can disrot. Ah, si eta ge tara ka urang. Sok aya bahasa urang si eta ge tara. Maka kurang ge tara eta mah sami sareng sarua. Nah, padahal pahalana sok Kanjeng Nabi luar biasa. Lamun urang silaturahmi ka jalma nu tara silaturahmi. Nu kadua nu istimewa sok Kanjeng Rasul waqti man haromaka. Kudu maparin anjeun ka jalma-jalma anu pedit ka anjeun tara pernah maparin. Mah pasihan si eta teh karunya nyagi aya jalmina teh lumayan harta benar. Ah, bapa masuk sur emutan. Si eta ge tara pelit ka urang teh si eta teh keket mengkene mere ge hese buntut kasiran cap jahe alias corona. Corona teh koret kabina dina koret si eta ge awas urang ulah sami koret urang kudu barana balager kabina-bina kawas ayeuna dina meja pinuh ku tuangan abdi mah name hiji ngaleueut teh nemeh name hiji laporan kakang hiji ini name hiji ngan seueur keneh jigana bade di ieu teh tawis balager urang Jaya Putra mah tadi oge pilih ka bujeng hujan sontan engam serupa kogu instruksi pahikeun buru-buru tuh alhamdulillah sadayana sing kalebet jalmi-jalmi anu bageran. Amin. Sabab jalmi nu bageran saur Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sahiyu qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Jalma anu bageranna bakal deket jeung kasih sayang Allah, bakal deket jeung kasih sayang manusia, bakal deket diasupkeunana kana surga, bakal dijauhkeun tina neraka. Sabalikna ti eta corona alias si bakhil. Si bakhil mah ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar. Anu bakhil mah bakal jauh tina rahmat Allah, jauh tina kasih sayang manusia, bakal jauh tina surga, deket pisan diancrup ke nanakana neraka. Nauzubillahi min dari perlebar wati urang sadana silaturahmi urang teh seueur sok ayeuna mah tecek cekap yang ayo nama datopi di Kalimantan mangga ayo nama aja video call ibu. Oh silaturahmi ngalangguan medsos tuh teka duga urang berangkat nya ngalangguan media sosial arinu caket maku urang sadana di sumpingan sabab tina silaturahmi bakal muncul silatuliyati nepangkeun panangan silatul kolbi aya kasih sayang silatul wajhi ningali pamenteuna jeung sajabi-sajabina di nu ka opat nyaeta leberan. Ari leber teh naon ibu? Pinuhan amal soleh urang teh kacida seueurna ulah dugi katurun deui saat deui gara-gara urang males tesemangat alias urang mah gaduh panyakit nu namina atuda. Naon panyakit urang teh? Atuda. Kunaon teu ka masjid? Atuda hujan. Kunaon teu berjamaah? Atuda tingaleun. Kunaon teu hudang peuting tadi teh salat tahajud? Atuda tunuh sieun ka caina. Gudang atuda wa kanal insanu aktsara syai'in jadala saun Allah di antara sifat dhaifna manusia teh loba alasan alias loba huream kaditu nama
singkahan ku Kangjeng Nabi ge di taudan. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wa na'udzubika min fitatil mahyaya wal mamat. Seueur doa-doa nanti pepikeun Gusti abdi tina kusal-kusal tina seueur berargumen seueur alasan ti ayeuna kapayun mudah-mudahan urang ngagaduhan semangat pinuhan deui singgar tol deui kapangaosan alhamdulillah tos dikawitan pembelajaran tos dikawitan sagala rupi tos dikawitan mangga sasi Syawal adalah bulan peningkatan kangge urang sadayana nu kalimana nya eta laburan. Ari Kang Maman di mana Ece? Di Pangker, nuju naon? Nuju ngalabur. Oh, nuju ngecet, nuju ngebersihan. Laburan teh hartosna papaesan. Hiasi. Hiasi diri urang sadayana. Kunaon hiasan diri pribadi urang teh? Ku akhlakul karimah. Sabada Ramadan urang parantos dilubarkeun sarang saha nu paling caket sarang bojo sarang caroge sarang ibu rama kapan di setting heula rengsek salat Idul Fitri teh di abdi we ieu mah ibu pun biang aya keneh tarawak ka sasaliman pun biang calikeun heula dina korsi nupang ageungna baris dugi ka nupang alitna teras putu nupang ageungna dugi ka nupang alitna sadayana baris nupang ageungna kedepruk karena lahunan pun biang. Ma, hapunten abdi ma, maos abdi teh budak nupang ageungna. Mestina abdi teh nyaangka emas seueur barang pasihan ka emak. Wayah kieu mari mah amreuh loba pepenta ka emak. Kedepruk ceurik nupang ageungna dituturkeun ku carogena. Terus dugi ka putu nupang alitna ceurik sabab ningali nu ceurik. Nangis pa ungku-ungku teras dugi ka baris ka ditu. Masya Allah ya Rabbana dari hati yang dari lubuk hati yang paling mendalam suhunkeun ridona ikhlasna kana janten sepuh urang da teu saalit budak wayah kiwari nya ge geus baroga budak anger we nyusahkeun kana jadi kolotna leres. Teu kaob ieu mah mah moal ka mamana mah teh moal nyai mah nitip budak jama eta teh tilu ka hiji nepi ka nu kalima dititipkeun incuna aya 10 ngagulung di dinina ka mamana jaba geus nitip ka teh mah mah ari mah tos nyangu entos nyai mah abi teh teu kabunyong nyangu tapi abi kudu ini ieu teh mah masakan teu namanya panguapankeun ku mah. Ma, abdi teh ngabantun ari ieu artos mah ngan teu aya receh bisi budak abdi hayang jajan pin mah heula we nya. Tepih ka maknakeun Masya Allah eta ngagulung di hakina di nininina incu teh kabehanna. Ngurus urang ge geus capeun kolot teh ayeuna geus kudu ngurus saha? Ngurus incu. Oh, nah. Aya anu labuh incuna datang indungna mah kunaon budak abdi ceurik labuh nyai eh ari emak tu gagabah nepi ka getihan kitu dicarekan indungna teh Masya Allah ya Rabbana ya Karim coba ti ayeuna ka hade tadi lamun urang tos dulu barang tos nyungkeun ridona tos nyungkeun dihalalkeun ayeuna teh miti deui mah nitipnya mah budak abdi nya mah geus dulu barang. Ya Allah ya ujang dari itu muhun dina kerido mah punten secara psikologis semakin tinggi usia teh semakin sensitif. Ayah sensitif mama sok itu ah mama beda kasih teteh mati itu alma beda nyale nyeri usia nyeri mama nyeri nyeri itu hese diubaran. Tinggali di zaman Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aya seorang sahabat dilaraan kana janten ibuna sakaratul mautna 7 poe 7 peuting bari budakna teu apaleun yen indungna teh pernah kapilaraan kan tenan ieu mah terang-terangan ahmad ka kolotna komo bari jema aya da meunang awal
pantes. Pan budak ayah nama Masya Allah. Sautak seutik teh ngeluang palinter. Karena sekarang palinter budak ayah. So, teh bapak ibu sadayana, ayah budak. Budak ngaliwat ka urang hitut hadapan urang. Dan kesirki teh deh kurang lain sesopan hitut. Ari mama, ari bapak. Pancontoh na urang eta teh Bu. Mata kahade lamun hitu teh ulah sok hareupeun budak komo di mana bae ayeuna. Da ieu engut kene nalika awal nikah abdi kapun bojo teh permisi heula. Teh permios bade ka pengger ayeuna aya kapriyogian di luar mah. Duhut. Cik ibu-ibu bapak-bapak ayeuna sakawartos heula ka bojo ka cabe lamun bade hitu. Di mana hitutna? Nah di mana? Weh, keur ngaleueut. Duh, punten bapak. Hitu teh Angor mae eta teh kaasup suul adab eta teh awon kitu teh momo lamun hitut anu teu sopan teh nya ka kuping suarana tapi meledakna luar biasa saha ieu teh dicarekan saha ieu nu hitut saha ieu nu hitut lamun nu hitut ti dia mah bujur hitut tapi kamu dah sandi di abu pinter nyen lagu hitut di hadudun bau naka sorangan hitut di geber-geber bau naka serea gak cadel ibu kina hitut bisa jadi mamala bapak ibu sadaya kahan deh sapira tapi mata jadi mata deh kamu lamun malam jumaah mah terus persiapan karogena mama kemana ke warung biasanya malu cak siap kesiapan loncat kesiap eta daging kambing setengah matang biasa sate setengah matang biasa ibu-ibu napa si siang teh jeung tatangga naon eta panen boled hui ya dipetis disupan pas malam Jumaah tas isa asup ka kamar geus rada poek meuleusan pak puntennya mules gitu. Ibu mah da lantip lamun hitut na istima taratari letik tapi panjang astas kita terhokoh buah pemeledak sang kamar jigana tetulus sang abunuh Yahudi gagal sabar kapin lalu naon mata kadeh hitut yang bisa jadi mamala kalau leberan ku amal soleh nu kawit biasa witir praskeun witina nu kawit biasa gugah wengi ari dina sasi saum anu pangpalina gugah teh ibu atang ri bapa ibu sabab ibu mah gaduh tugas naon masak ngahaneutkeun sayur ngahaneutkeun sangu sakalupa sabot ngahaneutkeun numpat heula ka jaman tuluy salat heula tahajud pas kitu nemewe ngagugahkeun anu bapana osok ngagugahkeun anu bapana parah gugahkeun ku ibu bisi bapa teh hilapeun nah si bapa teh biasana malam Jumat teh sok kakaraya apaan ayeuna mah teu adi gugahkeun na ibu da biasa aya laguna budak leutik bisa ngacung babaku ngacungna subuh teh ibu bisi teh gugah ku ibu digugahkeun abi sok pesan ka pamojo mah bisi bapa hilap teu nyai an sawah samingon sakali di emutan ngeres bu taros tuh nyungkapun bojo ayah kang ku ayah bener ayah kang didi ayah kang aji ini manga leres pun bojo masok lantip ibu lamun telat yang mengesan bapak asa terus ararah dulu abis itu cina jasan di akhir oh nge cangka cahian eta sawah atawa osok iya pun bojo mah lamun samingon dari kabadehen bapak asa terus lalesan asa badehen bapak itu gusti nyapot da pamangge teh saking kulieur ngemutan kumaha nganapa kohan bojo caroge nganapa kahan bojo palaputra jeung sajabina teh saking ku mikirna caroge mah matak tong aneh lamun dipangaosan pangpayan nunutna teh bapak sabab naon namastakana pinuh ku emutan saking ku berat mastakana elet abdi taneh lamun napangaosan ibu-ibu sabab seueur lamaina naon intina supaya seueur ngadua sareng pikir ka Gusti Allah bapa seueur mastakana supada seueur ngemutna usahana semangat bapa ibu ti kawit ayeuna nu napakoh milai napakoh nu dagangna nu tatanena semangat bulan Syawal adalah bulan peningkatan tingali na gambar ibu di pangkar
duka saha eta? Mun nunjuk eta tawis supados semangat. Plus 5 plus 1 sok diango dina halal bihalal teh sekaligus liburan. Tapi liburan mana dina kasaean anjang sana nepangan wargi-wargi nya teu kenging negatif thinking. Insyaallah saupami urang tos tiasa ngalaksanakeun lebaran teras naon Bu? Lebaran teras? Lebaran teras? Leberan teras? Laburan papaisan ku akhlak anu sae ti ayeuna kabayun Bapak Ibu dina rumah tangga sing tambih-tambih mesra, sing tambih-tambih harmonis. Lamun kamari memeh saum sok bobo teh di mana bae, bapak nana kursi, ibu di hareupeun TV, kiwari mah kudu ngahiji deui. Lamun bapak na bobo ti payuna kursi, ibu gugah keneh di kamar kosong keneh pangku bapak na ku ibu. Siap teu Bu? Teu pangku, ah ieu we pangku Pak. Ngapa urang ka kamar tiris? Ibu na di payungan TV sabab ibu-ibu mah seueur hancak. Sinetron tibada maghrib nepi ka 12:30 teu eureun masih kena aya acara ikatan cinta tengah puting teh kapan engaku bapak di emutan mama atos urang bobo di ditu niatna sing sae khidmah ka caroge seja ibadah kulemna jalmi anu niat seja ibadah mah peureum. Sabab ikuti aturan Rasul, meneh kulem baca kulhu tilu kali, baca istighfar tilu kali, baca salawat tilu kali, baca kalimat thayyibah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah kulemna nyunah sabab urang nurutan pidauh Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tos asar Bapak Ibu sadayana titip laksanakeun 5L plus 1 jauhi 5L plus 1. Nah, nu kudah dijauhi, sawal ieu ulah dijantenkeun momentum leuleus. Lemah. Lungsek. Lesu. Lemes. Letoy. Naon deh? Lumai. Lumai eta mah el naon ge? Jauhan eta mah. Tebihan kurang teh. Leuleus ieu teh bulan Sawal, kudu semangat deui. Oh nya bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah tawakalna ala Allah. Sawal sing janten momentum kang urang semangat dina ibadah ka Gusti Allah, semangat dina berbuat kebaikan sareng kapada manusia. Hadanallah wa iyyaka ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.